babaturan di Bandung ngora kene paling kolot ge umurna 45 tahun tapi beungharna Pak Masya Allah tanah ratusan hektar teh lain bohong pabrik nawe di Jawa Barat aya sampai ke Sumatera, Lampung, Padang, Palembang, Medan. Beunghar mobil anyar ngajajar, villa di ditu di dieu. Lamun gering diop namuna luar negeri. Mentak pasapangi Kang Ibing nanyakeun, "Ngeunah sia mah jadi jelema beunghar euy gering ke Jepang?" Apa jawabnya? "Alah Kang Ibing, saya mah di Jepang di rumah sakit. Tingali ku dokter. Saya mah ngarokok geus dilarang, kopi geus teu meunang, uyah dikurangan. Daging nu gaji-gaji dilarang, anu haseum teu meunang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan." Nah urang nah kernaon loba duit segala teu meunang mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala meunang kerupuk oncom tempe asin senal jojodog taraje hakan kabeh heuh taraje teh ibu jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna urang mah 4 sehat 5 seubeuh coba nu beunghar mah makan pagi roti makan siang daging makan malam susu anjing da loba duit pan urang mah isuk-isuk angon kacang engke beurang aya keneh angon kacang deui nanti malam masih ada angun kacang juga isukna saat kan dipika hidung angun kacang deui encan jiga letak mahakan we terus jelema beunghar mah eta bubuahan ge meni lengkep geuning aya apel aya anggur pan urang mah limus digorogot jeding-jeding kana bibir ye Allah mah maha adil mata kurang kudu bersyukur ge ulah boro-boro rezeki eta penyakit geus meunang ngatur jelema beunghar loba duit percaya henteu penyakit nangtang duit jantung liver kanker sakali ka dokter ratusan ribu jutaan jelema leutik penghasilan seeutik eta penyakitna irit bisul romeheun paling berat hapur aya di dieu nu geus ngajual imah gara-gara romeheun eueuh ka dokter ge tara rek naon ka era-era sok ibu lamun ka dokter ditaros ku dokter kumaha nemalan ya Allah yang maha mengatur rezeki rezeki mah ulah sieun bu ulah sieun rezeki mah Masya Allah Kang Ibing mah ngahuleng sok tinggalin dagang coet ibu itu rumah tangga na meseran coet 2 poe sakali dah henteu tapi tukang coet anakna ngirup bari jeung coetna paling di tukang 2 dihareup 2 da moal 5 juta hijina coet ya makanya lamun urang hayang bersyukur mah hirupkeun teu loba kasieun geuning ieu bisa susurian tok urang gerangan engke euih tina pangaosan ieu ngarareunteung ningali beungeut sorangan dina kaca timbul syukur nuhun Gusti rarai abdi teh sakieu endahna ieu soca disimpen duanana di dieu pas pisan daek ibu diberi gaji 100 juta sapoe tapi panon dina curug